halus sesuatu orang nongga walatan gitu salah tahu upami aya kene piagam penghargaan anu kapungkur kata Piku Gunung Halu dia ngajengkeun deui kanggo pendirian SK pendirian PCM Kecamatan Gunung Halu. Naik sapak kudu di Palu ka Pak Yus lanjut ka Pak Unang oke ka sababaraha tokoh di anu kapungkur Jabar eta piagam teh teu mendak biasa urang mah pami barang simpen teh ngaharsipkeunana sok kilap sok we di mana bunyi padahal ieu teh tanda tawis yen secara historis Gunung Halu teh terus aya pimpinan cabang kumpul Pribados Jombian di wilayah kumagi pamilan suka kumpul pengurus anu 400 ngarantunkeun oge arsipna teu aya teu pendam ujaran kitu upami teu aya nu kakumpul Pribados ningali dina aturan yen aturan nyata upami ngadekeun pimpinan cabang kedah di PCM lami atau di panitia sendiri anu enggal ngajengkeun permohonan pendirian ka pimpinan wilayah Muhammadiyah Jawa Barat ngalangkungan pimpinan daerah ditawis ku PCM Pangcaketna lain PCM anu aya teu Pangcaketna PCM anu aya di sekitarna pada tepi bios. Nah, kualatan gitu tanaos parantos dilanti kemarin ku Pak Ketua PDM Kabupaten Bandung Barat kepengurusan parantos teh masalah sah dan memang SK kepengurusan mah di terbitkeun ku PDM jadi masalah nanging upami ieu pondasi laju ieu bangunan pondasina bangunan parantos aya pondasina teu aya panginten teu kiat. Nah kita tetapakan bumi ieu nya bumi panggung bumi gedong ieu kada aya pondasi da pondasina teu aya ieu geus dibangun we enggal ayeuna disalungsuman kualatan tadi keluar di Robi pada pesan Pak Sekretaris PDM mengambil usulan pendirian naon PCM supados engke dina acara musyawarah wilayah malihan di muktamar upami kabujeuman biasa ngiring. Nah upami teh acara ya SK pendirian kaniten biasa diangkeun. Nah eta ukur kana salah atuh hadirin insyaallah dina sasi Agustus kaping 1 dugi ka kaping 7 aya acara anu disebut muktamar. Kalau selalu ningal muktamar teh pertemuan di tingkat nasional sumping sadayana daerah sak Indonesia mali aya perwakilan di 58 negara. Jadi terus aya sekitar 58 pimpinan cabang istimewa Malaysia, Inggris, Amerika, Jerman, Jepang, sareng sanesna. Saya 58 pimpinan cabang di dunia jantan Muhammadiyah terus mendunia 100 mendunia sanes di Indonesia sama didirikan di Indonesia. Tadina acara pertama lah samilah acarana penginten laporan pertemuan Jawa pimpinan pusat periode 2010-2015 lajeng ngebahas program-program 5 tahun kapayun lah isu-isu strategis
isu-isu anu enggal lajeng terakhir nyata hasil nu sering dipaseakeun segala sering diperdebatkan nyata pemilihan pimpinan pusat Muhammadiyah. Lain ketuanya Profesor Dr. bin Sabdudin MA. Para dua kali di Muhammadiyah mah aturanna mung 2 kali. Terus 2 kali mah kedah dirintos. Di selangan sekali kudusannya sekali majeng deui mangga. Nah, mantan ketua dia sadaya lebeti pleno biasa, mungkin biasa jadi ketua dari hari itu 2 kali. Nah, lajeng eta pergi disosialisasikan di Karanti. Nah, di Karanti mah sesah, dalam cabang Karanti mah sesah salah utama. Air lukas sagane, alhamdulillah. Oke, ujung tombak, sareng ujung tombak kali lanjut. Tombak sareng ujung tombak. Atuh sabada muktamar perhelatan di bawah muktamar sekali nyata namanya tanggir. Tanggir membicarakan hasil-hasil muktamar sakieu seura lajeng dirumuskeun kanggo dijantenkeun program jangka panjang, jangka menengah, jangka pendek, ngan teu aya jangka imah di Muhammadiyah. Jangka dapur, jangka pemajikan, ngan jangka saku teu aya. Jeung saparanna tanwir disakeun tah pedoman-pedoman hasil muktamar tanwir diagoku musyawarah wilayah. Sami acara sareng hasilna seperti itu. Mung pami nak muktamar mah kanggo negara acara pemilihan 20 program di wilayah mah 3 saja provinsi panginten 15 ke daerah kami musda mungkin 10 muscap musran. Nah ieu teh acara ieu teh 5 tahunan 5 tahun 2010 hingga 2015 okay. Di wilayah insya Allah musyawarah wilayah dilaksanakan biasanya sasi Desember sabada muktamar. Tempatnya upami muktamar di Makassar di Sulawesi Selatan, upami Muswil Jawa Barat mah Muhammadiyah Jawa Barat ayat 2 anu ngalamar ka hiji Kabupaten Cirebon kota Cirebon anu kedua Kabupaten Ciamis. Duka mana anu bade dipilih ku PWM ya saya dolanana di mana-mana oke. Anu kemarin enggalnya di Tasik teh nu kapilih di ketua teh Purbados 2 bulan teu aya SK tiba-tiba muncul SK Bentenami karena hasil utama musil lahirnya SK karena hasil muswil tapi SK hasil rekayasa lah rekayasa politik rekayasa money politik rekayasa premanis dan lain-lain lah gitu bahasa sih SK unsur misalnya lagi ayah subim dan itu nyenok kabus teras nanti kedua pimpinan pusat sekolah SK untuk pribadi. Tapi dari Muhammadiyah jabatannya amanah. Jadi ya masalah riwas da sebenarnya jabatan di Muhammadiyah bade amal bade orang melaksanakan Islam sesuai dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Hal di sadayana upami di Muhammadiyah aya pedoman nu kedah urang paling sakedik ka pimilih. Pertama panginten tangtos ka Al-Qur'an Sunnah. Anu kedua anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Anu katilu pembukaan anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Muqaddimah, batna muqaddimah ADART. Anu kaopat nyata PHIWM. Pedoman hidup Islami warga Muhammadiyah, pemikiran Muhammadiyah 1 abad,
eta kedah dipilih ku urang boh fisikna boh ilmuna atau salajengna anggen pedoman kesepahaman bersama tina Quran sareng Sunnah teh dijabarkeun atau napi diure dina himpunan keputusan majelis tarjih HPT himpunan keputusan tarjih anu ngabahas dimulai ad-din al-Islam sareng logika persoalan-persoalan tata cara ibadah numutkeun kami Nabi Muhammad SAW numutkeun Muhammadiyah ya paham agama menurut Muhammadiyah. Hadirin sadayana urang nyobi nyuplik sejarah sakedik Muhammadiyah teh didirikan tahun 1812 ku Kiai Haji Ahmad Dahlan. Eta teh jauh saeueuh negara Indonesia berdiri. Da Indonesia berdiri mah tahun 1845. Hartosna Muhammadiyah mendahului mengadakan organisasi pembinaan terhadap bangsa dan negara. Perjalanan itu dina raraga kemerdekaan panitia persiapan kemerdekaan aya Ki Bagus Hadikusumo konseptor dina menyusun namanya teh preambul Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia sareng PPKI panitia persiapan kemerdekaan Indonesia. Aya Mr. Kasman Sirimudi Bejo nang aya deui naon seueur lah di antarana. Hadirin eta teh kata saur doktor atau BK bahwa jasa yang paling besar Muhammadiyah terhadap bangsa ini meletakkan dua kata, ialah menghidupkan, mencerdaskan kehidupan bangsa, mencerdaskan kehidupan bangsa tilu, mencerdaskan akan jalan cerdas, lajeng kehidupan bahwa hidup itu dunia dan akhirat, dan bangsa, kata bangsa baru dikenal ketika dikenal oleh Muhammadiyah. Saya aja saya kenal kata bangsa, nation, daya, kerajaan, baru raja. Nah, jadi jasa-jasa terbesar terhadap bangsa ini adalah dari Muhammadiyah 3 hal tadi, kata. Perkali tadi kemaksudan mencerdaskan kehidupan bangsa, ningali kondisi bangsa Indonesia dengan kekayaan bodoh, tertinggal, tertindas, terjajah. Maka Kiai Ahmad Dahlan ningali, oh pendidikannya ternyata pendidikan pesantren tidak mengajarkan ilmu keduniawian. Sedangkan pendidikan Belanda ngajarkan pendidikan umum kan, ngajarkan pendidikan agama. Berjalan masing-masing. Ketika terjadi perebutan dalam membela kemerdekaan, para santri lungsur, santri insurrection, lungsur ke lapangan memperjuangkan kemerdekaan. Para santri berjuang di berbagai tempat. Tapi begitu penyusunan negara RI, badai milari Menteri Pendidikan dan Kebudayaan, teu aya anu menguasai tentang kurikulum pendidikan umum. Badai ngadekeun rumah sakit, teu aya di pesantren diajarkeun kedokteran. Badai milari Menteri Pertahanan Keamanan, teu aya di pesantren ngajarkeun tentang taktik strategi perang. Nah, akhirnya mengkabakan Menteri Agama, eta ge hadiah. Begitu berjalan, ayat dualisme pendidikan anu umum, anu agartos karena hal umum, tapi agamanya kosong. Pendidikan orang agama, kuningan karena agama, tapi ilmunya kosong. Begitu kekuasaan kan 88% dipegang bu anu menguasai pendidikan umum.
kementerian-kementerian, akhirnya lahirlah dikotomi sekularisasi pendidikan umum dan agama. Baru tahun 80-an sadar Ki Haji Ahmad Dahlan terus menanamkan jauh sebelum mereka, kalau hanya pendidikan agama saja seperti itu akibatnya, kalau mau pendidikan umum saja seperti ini akibatnya. Maka digabungkan, dirikanlah madrasah. Madrasah pertama di Muallim Muhammadiyah, ngajar-ngajarkan agama secara umum. Lahirlah Jenderal Sudirman di Antawisna, tokoh Muhammadiyah. Lahirlah Soekarno jadi Presiden RI. Lahirlah beberapa tokoh, termasuk Soeharto, Muldoko kemarin menteri ya, langsung kan. Lahir Kadina Pak Amin Rais dan lainnya. Itu setelah ada pendidikan Muhammadiyah yang integratif, pendidikan holistik antara agama dan umum. Kapuguru kan pejabat-pejabat anti karena agama. Saat saya dua pendidikan akhirnya menyatu, tapi ya ada upaya-upaya macam-macam lah upaya. Nah, ada hal pendidikan, anu kedua dina hal kesehatan. Kapuguru dan Nulandong teh kadukun, subingna kadukun. Man gina bodoh. Padahal dina hadis saja lemah anu menyetujui saja, setuju tapi sumping ke tempat perdukunan, balik ke dukun, sumping ngumpul ke tempat perdukunan 40 hari sholatnya tidak dengan Allah Subhanahu Wa Taala, 40 kita mulai kami sholatnya, sumping ngumpul. Lagi konsepnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka Allah abdi ibadah, ka Allah abdi nyuhunkeun pitulung. Sanes iyyaka na'budu wa iyyaka batu. Iya karena kudu, wah iya karena batu, batunya. Dan hasil kenging nganggo batu ali, ke ayat mawar ke selama nganggo batu ali. Nah, kahiji teu ngalanggar akidah. Nyata sekedar keindahan, tong aya mistik. Mistiknya upami bawa batu bacan, yo upami dianggo pramugad biasa. Anggo melet istri anu geulis, upaya dianggo ku istri ieu biasa musalumping keur kasete beunghar coba keluar. Jadi kepercayaan mistik melalui ali itu yang tidak boleh. Jenis alina Kangjeng Nabi ge nganggo sanes SBY ngahadiahkeun bacan ka Obama, apalagi ke Nelson Mandela, Megawati dan lain-lain. Tapi selerta Nabi nyalira nganggo ali, mung ali nu dianggo pamnya Nabi tina batu, tina besi, pun tina besi. Kanggo naon? Kanggo ada stempel. Yang kampung pelajaran Nabi serang aja. Persia pada dikirim serat ku Kangjeng Nabi supaya dapat Islam. Tajaman hari tama upami ayat serat teh ayat stempelan teu ali bengaos moal dibaca peraja teh ari aya stempelna tah stempelna seueurna ka nganggo ali dua kumaha ge didamel Muhammad Rasulullah serata petak kitu nya ka Raja Babi ka Raja Persia nya. Tapi kade ieu teh tong nganggo emas pamungket mah haram hukumna. Istri kenging, kamu mas baso pakai bisa, mas muin bisa, sama si kenging. Nah, ada ali, ayah manfaatnya memang ayah, ya ayah. Manfaatnya kamu keindahan, estetika. Tapi oke bahaya. Kade upami anu sakau kadua gaplok, ali tong ayah sakuan heula. Bahaya cok kadua bodoh di Cina. Eta bencen dulu we asli tak gitu tak. Bahaya tah, sakit-sakit nyewa ke pemajikan. Takkan itu teh mah abdi teh kalian ditunggulan. Angkeulkeun we abdi teh ka pun bapak ulah jeung kayak hese kantor ke mah. Nya atuh bener ini atuh kan luar. Balik ke indung bapak, nya jeung balik. Ayeuna kayak kurang ditutur ke belakang. Dia balik kok ditutur ke belakang. Nah, pribadi jadi pengalaman.
hampir dapat ke kantor polisi Pak. Yang baru dah, budak kalau wah kuat kemahalan aja dia sampai mama di Bandung suka jadi. Anggo Ali, poho Pak, letak Pak. Pak saya berkira Pak. Polisi kepungas. Namanya teh, sumping ke sekolah, jendak polisi. Bari dikeram tak pribadas kan begitu bari dikeram, tilu kelas kabehana megat. Upami pamahmu dikeram, habis ada nyuhun ke dikeram. Lagi lah jelas ke budak teh. Ya bawang lah di sekolah. Ya kira-kira ternyata pula bertak karena hulu pribadi kita pola 2 kali ini kan dicampur kalau kalau obat tulis apa tulis baru itu kan mau kayunya Pak ya paku dah ayo bekas ya mau cepat saya tinggal di sini entong di sini lah bahaya otak kan entong ayeuna nu nganggo ali kalau hiasan mana sesuai kan entong emas ada saya nabi besi atau nabi batu ya bila kira naga kan enak 5 kilo atau iya karena budu wa iya karena stain atau iya karena budu wa iya karena baca baik ya wa iya karena batu wa iya karena tahu entong kok saruping tah ieu teh batu teh ali teh nu aya di sumping atlupkeun udah teh kotek deueut lah. Oh, bagus, sama dan itu mau langsung dapat daerah deh, perdukunan. Ayah di dia tuh simpenan aqua, daripada di ceramah, kayak di sana kabumi diuut. Terus jantan damang, eta sirik sambil musyrik. Hadirin sadayana, tah ningali sok salumi ka dukun teh. Muhammadiyah mah teu ngarang mana dong ka dukun. Yo 40 poin ini teu. Mah tuh nyian rumah. Ayo malah dong, yuk kalau nulungan zaman butuh, malah kalau saya mereka mau hayang, begitu. Nama tuh ngadirikan panti asuhan. Jadi Muhammadiyah gerakannya tidak amal. Jadi ente tidak gerakan ngasukur lisan, ulah gitu, kudu kieu, bid'ah, ulah dan lain-lain. Sok ayakeun urang, budak, sok senang gelut. Tong dilarang kan wae da indung bapakna sok gelut tadi penting indung bapakna. Keun antepkeun asal teu bahaya, bere pola jadi tageul. Anu berikutna ge ada tausiah mati pakarto. Tek naon atuh Muhammadiyah teh salah nama pangma diadopkeun teh. Tadi muncul organisasi kan innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi sopan ka anahum yang maksus. Allah bika cinta jalan berjuang bersama-sama barengan. Bekerja sama bukan kerja sama-sama, bekerja sama bukan sama-sama bekerja. Ayo bekerja sama bareng-bareng di dalam di pegawaian. Ari sama-sama bekerja pribados serius. Ibu sareng bapak ngaleueut sareng ngarokok, aya nu gagarok eta sama-sama bekerja. Kita bersatu. Kan bersatu, nah ulah juga manu bersatu ka kaler, bersatu ka kiri, bersatu. Jadi Muhammadiyah ingin menyatukan umat. Muhammadiyah ingin menyatukan umat. Ayeuna dicontohan ku Pak Ali. Pak Ali tadi pas pribados dongkap ka dieu langsung bari menyatukan umat. Ini urang nyara ratu tuh. Menyatukan umat, nyara ratu. Rasman Sule yen Muhammadiyah teh dasarna Quran Sunnah. Kualatan gitu maka anjeun kabeh kudu paham kana Quran dan Sunnah. Ulah dugi ka anu di Al-Quran wa Sunnah ngaji tara. Hadis teu apal. Bahaya oge, kada ulingan. Eta tina papagon anu cepet kurang eta Al-Quran dan Sunnah. Baca sing bener, pahami terjemahna, ulah dugi ka salah. Kumaha salah teh? Salah mengarapkeunana, perkara yang hebat. Palurah pidato, wah hebat. Alukeun ayunan masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, geus wonten salumping ka balai desa. Mari Pak Camat nih pada infeksi ka desa ieu. Ari kalasan sekdesna ada pinter sekali lain infeksi Pak, inspeksi. Insya Allah Pak Camat balik infeksi ke daerah infeksi kan borok. Kayak Pak Camat balik borok ke daerah.
Beri infeksi. Ari sekdena ada pinter Pak nganggo es. Yo infeksinya pakai es. Oh begitu. Dan selain infeksi, Pak Camat badai ngaresmikeun tekstil. Pak nganggo es Pak. Yo tekstilnya pakai es. Kadang tekstil. Tapi eta mah namina oge Fatura punten ya kalau gitu. Ari lurah mah teh sekolahna dan Ramil aya sekolah secapa, aya Akabri, aya Akko, aya Akmil, pami camat aya STPDN. Tah lurah mah sekolahna pantes gitu oge. Eta tokoh teh Pak, tokoh majelis ulama datang. Wah. Mangga bapak-bapak, ulang teh kada bersatu kita teguh bercerai. Kawin lagi. Bapak-bapak juga rasanya. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh sebagaimana firman Allah dalam Al-Qur'an, lakum dinukum waliyadin. Supaya nanti baru muncul. Makanya parentana bersatu. Ari dalilna lakum dinukum waliyadin. Persis bae ibu sareng bapak aya nu ngadoa Robbana dzalamna ya Allah. Ya, aya Robbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Robbana dzalamna amin. Wa adi amin teh moga-moga Gusti ngabulkeun. Robbana dzalamna ya Allah abdi teh dolim amin. Wa illam taghfir lana mun Gusti ketika nyaah amin. Wa tarhamna jeung mun pami Gusti teu kahampura. Jadi mata pailan takdirana pun Gusti teu ngahampura amin. Wa tarhamna upami Gusti teu nyaah amin. Lanakunan